Mi Haji, Kumaha deui? Aya eta teh. Naon? Nyanak heula ieu nya, Mi Haji nya. Oh, Heula ieu nya. Oh, segala. Nah, nah, ieu ieu. Panjang geus ngaderet itu. Nya. Nah, ieu deh. Aya kan teh mata. Oh, iya ini bukan aya. Mi Haji. Paling beta jelema eta tah. Nganjuk paling eta. Oh, Mi Haji. Naon nganjuk deui wae. Moal atuh. Aya hutang. Wah, Terus naon? Hoyong es. Aya tuh cicisna. Hutang deui wae. Oke lah, cisna mah ti pengker. Es naon? Es eta. Nu di dinya. Ya tuh kayak didamelkeun. Nah, Nah, bayar jeung ti heula nya. Bisa kieu Mi Haji ah ieu nana. Corona lumayan. Yang gitu. Ayo, ayo nya nya Mi Haji nya. Sok, tapi bayar. Nya atuh tenang. Oke, oke nanti dibayar. Terus ka esna. Nya Mi Haji. Sok. Bangun lapar di tos di mana? Tos di ditu, tos di Cepot, tos ngalongok. Nah, itu tos terang teu acan. Acan kunaon teh? Ih, terangun. Cek Epot teh teu damang, miceun wae. Aduh, punya kuning. Mencret. Ih, mamam naon atuh teh mamam naon? Sigana mah tos mam paredok lencak sigana mah eta. Ada kuning jigana nya. Nya, Oh, eta syukur nu yang penting ada Cepot mah. Eta ayeuna teh mencret, cicing bobo wae teh teh tos dilongok ka ditu ka bumina. Bobo bae nya. Nya tos ka ditu teh acan. Acan ieu pan teu aya nu ngagentosan ieu di dieu nungguan warung. Mi Haji, Kumaha deui? Aya eta teh. Naon nyanak heula ieu nya, Mi Haji nya. Oh, Heula ieu nya. Oh, segala. Nah, nah, ieu ieu. Panjang geus ngaderet itu. Nya. Nah, ieu deh. Aya kan teh mata. Oh, iya ini bukan aya jelema ieu. Pane-pane narik ngutang deui wae ieu mah ya. Geus kitu wae lah teh karese. Nya. Tah sabaraha eta tuh jadi jumlahnya Nya. tuh. Nya. Oh, eta 25 ribuan. Nya, nya. Engke we dibayarna mah engke ku itu nya. Oh, kan ini kebiasaan nih jelema ieu mah. Catetkeun we dina buku nu tak kamari itu hijikeun nya Mi Haji nya. Oh, iya kebiasaan eta dasar COO. Nih lah teuing aing ngutang. Wah, ayeuna abi bade ka ditu heula, bade ningali di Ceko karunya mencret wae. Munjung ya abian. Catetkeun heula we nya. Heeh, kebiasaan ieu kana eta mah. Aya mah segala aing mayar mah embung. Dasar oon. Eh.